Mengratu 100 warga Nulahana Kalindih Pembangunan Tol Cisumdawu di Kecamatan Cimalaka, Kabupaten Sumedang nampak parurugi ti pihak pamarentah. Warga ngarantai ngadago proses pelepasan hak tanah jeung wangunan anu pernahna di gor kantor Desa Licin, Kecamatan Cimalaka, Kabupaten Sumedang. Mangratu 100 warga ngantri ngadago proses pelepasan hak tanah jeung wangunan anu pernahna di gor kantor Desa Licin, Kecamatan Cimalaka, Sumedang. Kasih pengadaan tanah pada kantor pertanahan Kabupaten Sumedang Yan Nembrakeun kiwari penjabat pembuat komitmen atau PPK lahan Tol Cisumdawu wilayah 2 mayeng ngahangkeutkeun prak-prakan ngabebaskeun lahan pikeun seksi 4, 5 jeung 6. Eta sakumna seksi anu tilu teh ngawengku 16 desa di tilu kecamatan, nyaeta Kecamatan Cimalaka, Kecamatan Paseh jeung Kecamatan Ujung Jaya. Hari ini sebanyak 115 warga sepuluh tegak senilai 66 ya terletak di Desa Licin, Kecamatan untuk wilayah seksi ya. Apa bidang Pak untuk Bapak sendiri untuk? Kalau saya itu satu bidang dengan luas itu 350 meter. Tidak ada kendala apa untuk? Tidak, alhamdulillah Pak. Yan ngembohan pikeun prak-prakan pelepasan hak di Desa Licin ngawengku 105 berkas, 85 bidang jeung 10 tegakan kalawan total lahan di Desa Licin anu kudu dibayar gedena 66 miliar rupiah. Kalawan target ngabebaskeun lahan sakumna dina tungtung taun 2020. Diki Guntara, Bandung TV.